mempersembahkan suatu atraksi sesingaan dan juga dilanjut dengan wangi ser dari kami keluarga besar dari The Beast musik yang asik Yuda Putra mempersembahkan suatu aksi bersama atraksi dari sesingaan dan juga dilanjut dengan walengser bersama kami keluarga besar The Beast musik yang asik New Nada Putra. Sedap paralo, sedap Bandung Agung, jagat tiluk kawasan. Duwe bade minton seni jadi tradisi. Warisan sini diakini garap ku putra putri. Jawa siwi Siliwangi bon sampun ada parakun kaluhur kanu mayungan
nginap kanu ngamparan kagigir ngacari api di kidul lagaku nu di kaler hare nu di kulon tong ngarewo di wetan tong beda kuring bade kaliburan rek ngarak budak sunatan angkat naik sisingan dikawitan ditambahan diprakan diseran diarak sajalan-jalan balu pirasukan suka bugian keselamatan amin Allah ya robbal alamin bugian sing salamet katajan salamet Pak Wakil minangka bapak kali ibu hajat salamet kurang kali sunat anu bade diarak-arak oke sim kuring sa para kanca anu bade mancen gawe mungkin bedacing salamet ti awal dugi ka akhir ti kawit angkat ayeuna dugi ka mulihna deui ka dieu cik aya dina kasalametan Pak Wakil hatur tepang deui jeung sim kuring paingan labi tetepang-tepang Pak Wakil terek jadi bapak hajat dan paklingin pakai jas di dasi juga telain Pak Wakil dua hajat ya Pak Wakil kuring mamun tiasa dedel doa kasadayana utamina kaburang kali sunat jang tinggali udah hilang pengorbanan bapak ibu anje ku sakieu teh ieu teh lain waragan saeutik kikieuan teh jang naon ku hayang ngabibingah nu jadi anak hayang ngajunggebakeun nu jadi anak tah ku kituna jang ulah poho jasa indung jasa bapak kan warek biru doa ka anjeun mudah-mudahan anjeun santosna ayeuna dihitan sing pait getih pahang tulang waras waluya sapapanjangna jauhkeun sagala panyakit tebeuikeun sareng balai caketkeun sareng rezeki diganti jagjag waluya waras sapapanjangna mudah-mudahan anjeun sing panjang umur bari sehat walafiat sing seueur rezeki sakal tiasa ngangkat derajat tu jadi induk sarta sing biga bisa ngajaga martabat tu jadi bapak jaga di jaumil jaga di mana anjeun geus dewasa mudah-mudahan anjeun sing tumut ka ibu rama sing tiasa babakti ka lemah cai ngabduhi ka Gusti sing mangpaat keur balarea nya bageus cindekna anjeun cing tiasa guna ka bangsa ka negara ka agama teu kasasama anjeun sing jadi jelema anu soleh atuh ka Pak Wakil kali ibu Pak Wakil mudah-mudahan sing panjang umur bari sehat walafiat tambah umur tambah rezeki tambah barokah sadayana sarta lamun kena teambah nepi ka kiwari aya unek-unek kahayang jeung tujuan Pak Wakil Lucan laksana mudah-mudahan satu tasna ieu perhajatan kahayang jeung cita-cita Pak Wakil warga sing enggal dikabul kudu agung dijabah kudu kawasa amin amin Allah ya rabbal amin moal saur Pak Wakil pergi panas geus beut monggo jang naik sisingaan sok salim heula ka ibu bager suhunkeun doa restu ti ibu malah mandar anjeun kasalamatan ti awit ayana dugi uih deui ka bumi sok santos nyuhunkeun doa di ibu sok peta doa ti bapak bager doa dung bapak leuwih pujar tibatan obat naon wae sok santos kenging restu ibu doa ti rama enggak naik bager sok sok sanu rek naik ibu bapak wakil wayang
Iya mengiring bingah di rombongan. Sok atuh, saha teh. Sok naik ka disusikeun. Ayo Kang Jo dilajengkeun panorama.